Aing mah jigana teh ngeunaheun nya sare di dieu tah. Nih, saya panas kieu mah ah aing mah. Molor di dieu. Ih, geunaheun. Ih. Are ah, loba pikiran teh ngeunaan isukan gawe di ah ogah. Naon budak teh segrok teh kos jodok. Woi, sesegok lah. Wah, kunaon? Ngimpi, Mak. Aduh, eta mah sesegrok, acek aing teh naon sesegrok. Ngimpi lewe disiksa ku mah. Ya, nyiksa indung. Tadi Nyaho mah. Si Neng, Ba. Mama Nya iraha nonggolan jelema aing. Tadi nonggolan ku eta ku rokra. Ngimpi meureunnan. Hek Ayo sesegrok. mah. Pantes. Hek lewe, hek sesegrok. Pantes ku eta na teh. Naon eta teh naon budak teh sesegrok di kanang. Kapan ngimpi lewe kumaha di pecutan. Pecutan. Saha nu mecutan budak aing teh mecutan Oh. budak. Sok mecutan mah teh baheula. Oh, baheula meureun keleutik. Eta leutik ada titah ngaji. Meni serem nekakeun lewe dina ngimpina oge. Di eta. Eh keleutik ada sasareja sok neunggeulan aya mau ngaji, mau ngaji mung sakola teungeul lain nitah gagawe kolot mah ngaji sakola teu ngawaro digebot. Abeh oge digebot. Gena-gena batur teh sare. Iya itu. Ini ya batur gena-gena sare gerang ngimpi degeuingkeun. Oh, apa eta sesegrok ai cek kunaon bisi aya ka nyeri kitu. Heuh dikebukan. Kumaha? Oh, da ngimpi meureunnan da aing teu ngabogaan jelema baheula mah heuh. Kabeh ge sok dicepretan teu ngawaro teh ngaji. Sadis. Da batur ge ah sok mau ngaji budak sok dicepret gerek tanyakeun. Cek kiai geuning cepret teh sare di awas ah. Budak teu ngawaro ngaji mah cepret pokona mah. Itu ah ngutruk we. Pecret, cepret. Awas mendatang di kanang ngimpi nyepretan urang. Ah, cepret we budak teu ngawaro mah da cek kiai ge. Wajar budak ngaji mah teu ngawaro mah diteunggeulan oge. Ulah sok teh ulah nepi ka titis kulitna potong tulang. Wajar ku pecut mah da ngaji. Asok heueuh budak.